Sampurasun. Sampes rindu. Aduh. Alhamdulillah orang tiasa kempel dinten ieu nya panjang sampurna. Alhamdulillah sumuhun. Aya naon di dieu? Tah ieu teh dina raraga pelajaran budaya Jabar nya. Kelas sabaraha Pak Idam? Kelas sabaraha budaya? Kelas tilu. Kelas tilu. Aya pupuh anu bade di pidangkeun. Sumuhun. Dinten ieu. Sumuhun. Namina pupuh ladrang. Sumuhun. Pihatur, mugi video ayam manfaatna. Sumuhun. Hidup tiasa. Tiasa latihan di tiasa bumi. Tiasa latihan, sumuhun. Di bantasku, Ibu Ramana, muntah, sumuhun, laras-laras. Tapi, tong hilap. Kanggo like, comment, share, saran, subscribe.